Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur nu aya di lembur baraya anu aya di kota. Wilujeng patepang dangu deui sareng sim kuring dina dongeng Sunda. Dongeng Sunda ieu digarap ku sim kuring karangan Abah Kampung ti Cianjur. Alhamdulillah palawargi anu mikaresep mikalandep kana dongeng Sundana sumangga urang lajengkeun carios ieu dongeng anu ngabantun judul wawales kanu telenges. Ayeuna teh tos dinca kana bagian ka 38. Supados teu nyangkolong kana waktos sumangga urang Bandungan kumaha ieu jucungna carios dongengna. Sok kaparayun sadayana deur. Harita Jang Dirga bebeja kanu jadi bapakna kabejakeun kajadian anu geus lumangsung di kampung Kokoncong. Anu kajadianna manehna pernah ijen anu jajaten jeung si Barun Dudra nu hasilna manehna rubuh ngababengkang. Malah mah narimaan tatu manehna teh dina irungna sampai kapotong tulang irungna. Manehna bebeja kanu jadi bapakna nyaeta Abah Lili. Ari Abah Lili ngadenge carita anu jadi budak teh manehna teu wani lantaran masalah anu karanapan ku Jang Dirga nu jadi anakna. Manehna boga masalah jeung anakna Kirak Sabala. Manehna teu nguntupan ari kudu ngalayanan Kirak Sabala mah. Harita ge Abah Lili ngomong kanu jadi anakna, ari kitu bali ari kitu mah ga euy geus lah tong diperpanjang sabab Abah moal mampu ai kudu ngalayanan Sirak Sabala mah. Sabab Sirak Sabala mah atuh ga euy lain jago atah-atah. Abah ge can mampu. But guru Abah oge can tentu mampu ngalayanan elmuna Kirak Sabala mah. Geus ayeuna mah pohokeun ditio da awewe mah loba keneh atuh ga euy. Aduh nya bah ai ku kituna mah dirongga oge ngarti. Tapi hate leutik mah Dirga teu mikeun bah. Bebene Dirga di rucah ku si Baron teh bah. Ai ku kituna mah. Tapi geus lah ayeuna mah tong diperpanjang anggur mah tah urut tatu maneh nu na irung sampai ka keutihan kitu gini ga euy. Nya bah kan nyeri teh bah irung teh asa potong. Ka ditu urut ka Ma Icih bisaan si Ma Icih mah garajig. Nya bah ai kitu mah. Geus kitu mah Jang Dirga ngareos ka dapur nu maksudna manehna rek minum heula terus manehna rek indit ka Ma Icih anu bisa ngomean kana tatu-tatu jero mah. Urang Tunda caritana Jang Dirga jeung Abah Lili ayeuna urang nyaritakeun kaayaan kumaha kaayaana Jang Dodo anu aya di lembur Kokoncong.
Harita wanci pasosore di lembur kokoncong anu lebih pas nama di imahna Abah Karta. Harita jalma keur ngarariung paguneman ditepas imah Abah Karta pinuh ku jalma-jalma. Harita teh anu keur ngobrol bangun anu rineh naker. Harita pok Abah Karta nyarita ka warga anu aya di dinya jeung ka Jang Dodo. Aduh, dulur. Alhamdulillah dulur. Ayeuna urang disalametkeun tina kajahatanana. Bulan ulana kira sabara sabab di urang teh boga jasa boga panangguhan ayeuna mah tah geuning si Jang Dodo dulur. Nyalah nya aya Jang Dodo mah tenang lemur urang teh bah. Nya Jang Dodo mah bah lah tenang hidup Jang Dodo hidup. Hidup Jang Dodo. Hidup Cek warga harita teh narembalan manehna ngagul-ngagul Jang Dodo anu geus nyalametkeun lembur eta tina kabejadana Ki Barong jeung si Jured. Ari anu dipuji harita teh keur tiuk bangun anu rineh naker bari pok manehna nyarita. Tong leulewihan kitu akang-akang babi mah biasa we biasa sok ararera Dodo mah dipuji-puji kitu teh. Entut Jang Dodo dareres pisan atuh Jang Dodo geus nyalametkeun lembur akang ieu di dieu mun teu Jang Dodo mah kumaha ieu lembur teh. Nya Jang Dodo terus mun Jang Dodo mah kumaha yo. Cek warga harita teh nemalan omongan Jang Dodo. Cek Pak RT terus nempas. Ayeuna mah kebalarea. Sok cing soson-soson diajar ilmu bela diri ka Jang Dodo. Tuh tingali si Lukman, Asnawi, Tatang jeung Ii kege geuning ayeuna mah geus bisa ngarobohkeun si Rebing. Nya gitu ge mah Jang Dodo rek diajar ka Jang Dodo. Bener-bener akang ge ngilu diajar ka Jang Dodo. Cek warga harita teh parebalan. Ari Jang Dodo anu geus ngalatih para pemuda di dinya manehna teu asa aing. Pok manehna ngomong, aduh, tah kieu akang-akang ayeuna mungpung keur ngariung. Dodo teh aya picarioseun ka Pak RT, ka si Abah Karta, itu kanu sanesna. Keun ayeuna mah si Jured, si Kang Jured, si Rebing, jeung si Uho sok lepaskeun, bae antepkeun cenah balalik. Karunya tong diborogon kitu. Sok lepaskeun insyaallah lah moal-daekeun deui. Ngalakukeun kitu ka lembur urang, sok lepaskeun. Cek Jang Dodo harita teh nitah ngalepaskeun si Jured anu keur diborogol. Dihijikeun tiluan talian si leungeunna teh kana tatangkalan. Jang Dodo henteu mikeun teu wanieun nindes ka jalma anu geus teu walakaya harita teh. Aya warga-warga anu ngadenge omongan Jang Dodo, aya anu pro, aya anu kontra. Kumaha Jang Dodo? Si Jured rek dilepaskeun wae. Nya Pak RT, karunya da manehna ge sarua jalma. Urang mah ulah dendam Pak RT ka jalemana, tapi dendam mah kana kalakuanana. Da sarua manehna ge panita. Panitana Ki Raksabala. Sok ayeuna mah buka eta borogoda cenah balik ka ditu. Keun bebeja cenah bebeja.
kanu jadi guru na karunya urang mah nindas jalema teh ulah ka jelemana tapi tindas kalakuanana supaya lempeng supaya alus. Cik Jang Dodo harita teh ngomong bangun daria ka Pak RT ke Bahdarta gitu deui ke warga anu ngumpul di dinya. Sanggeus ngadenge omongan Jang Dodo mah harita teh warga Pak RT teu bisa nolak karena kahayang Jang Dodo sabab Jang Dodo emang aya benerna harita teh emang ulah dendam ka jalemana tapi dendam karena kalakuanana tapi teu sakabeh jelema teh saha teh aya celengkeung aya nu nyarita. Wah, padaran we atuh Jang Dodo tong dihirupan jelema kitu mah kena galacak deui atuh. Pak RT kumaha Pak RT? Nya Pak RT. Padaran we sakalian Pak RT. Tong dikejarkeun jelema kitu mah. Meh aman lamun urang teh. Iya Pak RT, nya Pak RT, Pak RT, nya padaran Pak RT, padaran. Padaran ieu padaran. Warga, tenang. Cek Pak RT harita teh nenangkeun warga anu teu sapawados jeung pikiran Jang Dodo. Harita Pak RT nenangkeun. Kieu warga, urang kudu ngadenge kana papatana Jang Dodo. Urang teu wani tong owanian. Sabab bener anu dicaritakeun ku Jang Dodo. Urang sarua jalma sarua anu ditindas kitu deui si Cured Cirebing kantun si Uho ge sarua manehna panitahna kirak sabala. Ulah bener cek Jang Dodo, urang mah kudu nindas teh kalakuanana tapi ulah ka jalemana. Geus ayeuna mah sok eta Lukman Asnawi datang lepaskeun si Jured cenah baralikeun itu cenah bebeja ka guruna sugan kapokeun manehna ka lembur urang. Ari kitu mah tuh mangga Pak RT mangga Pak RT mangga Pak RT. Cuk harita sabagian warga sanggeus aya panitah kitu mah si Lukman Asnawi katut Iik jeung Tata ngalepaskeun si Jured Cirebing katut si Uho anu keur diborogol ku warga. Samemeh dilepaskeun harita teh jung nangtung Jang Dodo tina diukna terus manehna turun ti tepas terus nyampeurkeun ka si Jured jeung ka Cirebing. Sanggeus aya di hareupeun si Jured jeung Cirebing pok Jang Dodo ngomong. Kang Obing, Kang Jured, Kang Uho sok ayeuna mah kukuring dilepaskeun. Kang Jured moal kukumaha Kang? Tapi Dodo mah pesen ka Akang. Ulah wani-wani deui datang ka lembur ieu. Lamun wani-wani datang komo nindas mah ka lembur ieu ku Dodo mah moal dihampura deui. Pasti dieureunkeun jadi jelema teh. Jig ayeuna mah baralik. Ayeuna mah baralik tong ngalakukeun kajahatan anu ngarugikeun masyarakat loba. Jikang sakitu ti Dodo mah pesen tong wani-wani deui datang ka lembur ieu. Ceuk Jang Dodo harita teh ngomong ka si Jured. Ka Cirebing katut si Uho aya nu diomonganna melenggu siga beuk meunang mabuk harita teh. Pok si Jured ngomong. Iya atuh Do, Akang ge minta dihampura ka Dodo. Moal Akang bangun ganggu deui ka lembur ieu. Nya Jang Do, Akang Rebing ge mangga ganggu lah. Asa dilepaskeun we Akang tong dikumaha dah kage sarua panitan Jang Do. Heeh, Jor. Jig ayeuna mah geura baralik. Kitu. Ceuk Jang Dodo harita teh. Sanggeus dilepaskeun borogol nama harita jung. Si Jured, Cirebing katut si Uho narangtung. Terus ngalaleos. Bari tungkul manehna. Sabab manehna menang wiwirang. Eleh jajaten ku Jang Dodo.
bari teu wakieu deui arita teh tiluana hungkug balik bangun anu teu daya teu upaya. Sanggeus si Jured silebing katut si Oho marulang mah terus Jang Dodo nyampeurkeun deui kana riungan nyata Kabah Karta ka Pak RT katut ka warga nu sajena. Gek Jang Dodo diuk. Ceuk Jang Dodo sanggeus diuk harita ngomong Kabah Karta katut ka Pak RT. Aduh, Pak RT, Kabah Karta kitu deui ka akang-akang nu aya sadayana di dieu. Dodo teh ayeuna teh bade pamitan we Kabah Karta ka Pak RT katut kanu sanesna nya. Dodo teh da kumaha lain teh betah. Abah ka Abah ka Cemuna atur nuhun. Atur nuhun Dodo tos di ampihan ku Abah Karta di dieu nya ka Pak RT oge atur nuhun. Emang Jang Dodo reka mana atuh Jang meni rurusuhan kitu. Apan Jang Dodo keur ngalatih di dieu ka barudak kora di dieu tuh Jang Dodo. Jang Dodo sama geus apa di dieu. Jang Dodo. Jang Dodo eueuh make dor di cenah ulut-ulun sia-sia datang doi. Aduh kumaha Jang Dodo. Nya Jang Dodo. Oke, nganuhunkeun pisan ka Jang Dodo. Geus we jeung euceuk atuh Jang Dodo di dieu. Da mah disasaku oge, Dodo mah ka mana tuh, Do? Nya. Dodo teh kan ceuk. Bah, kitu deui Pak RT. Dodo teh aya kewajiban. Nya Dodo teh rek rumo, rek maruruh nu jadi nini. Nyaeta si Nini emeh. Dodo geus kangen. Geus 90 taun Dodo teu panggih jeung nu jadi Nini. Bah, kumaha atuh? Da Dodo ge lain teu betah di dieu ka warga-warga nganuhunkeun pisan. Geus narima Dodo di dieu. Atuh Jang Dodo. Di dieu atuh jeung akang we atuh aibung di Bakarta mah jeung akang. Ayo jeung akang we. Nya Jang Dodo, tunggu guys, iya ngatu Jang Dodo. Nya Jang Dodo, ulah waka Jang Dodo, ulah waka. Iya, ulah waka Jang Dodo, ulah. Geus we di dieu cicing sarilana Jang Dodo, cicing. Ceuk warga-warga harita teh nyandet karena niat Jang Dodo anu rek nuluykeun lumampah manehna rek ngaruruh menjadi dinina nyaeta Nini emeh. Kapaleun Nini emeh mah geus eueuh di kieuna. Tapi niat Jang Dodo geus buleug. Harita manehna geus teu bisa dicarek ku Pak RT, ku warga di dinya katut ku Kabah Karta. Sakali deui Dodo tadi hampura kasadayana lain Dodo teu betah, tapi Dodo boga kewajiban. Ayeuna makan si Kang Lukman, si Kang Asnawi, si Kang Tatang, jeung si Kang Iik jeung nu sajena geus bisa. Aing ngabela diri mah jeung warga Dodo ge. Erek peupeujeuk ka Kang Lukman, ka Kang Asnawi. Sok eta ilmu anu dibikeun ku Dodo lumayan lah. Ilmu ge teu luhur-luhur teuing tapi lumayan lamun ku ngahiji mah insyaallah eta ilmu bakal manfaat. Sok latih ku Kang Lukman, ku Kang Asnawi anu sejen. Ame warga di dieu teh leuwih kuat. Ai kangaranan ku kabeh bisa karena bela diri mah ngahiji mah insyaallah kuat. Mun aya anu macam-macam teh sok ku sararea tindes, tapi omat ulah sampai ka maehan. Paehan mah kalakuanana ulah jalemana kitu eti Dodo mah nya Kang Lukman, Kang Asnawi. Oh, siap Jang Dodo, siap. Mohon Kang Dodo, mohon Jang Dodo, mohon. Siap Jang Dodo, siap. Cek warga di dinya narimalan bangun anu sumanget. Manehna rek inget kana papatah Jang Dodo nyaeta ulah wani-wani maehan jalma.
anu telenges ka maranehna. Paehan mah kalakuanana ulah sampai ka maehan jelemana kitu pepelin Jang Dodo ka warga didinya. Saenggeus Jang Dodo pamitan ka warga didinya ka Pak RT katut ka Bakarta jung manehna nangtung harita teh bari singkil. Aduh Abah ayeuna mah ditinggalkeun heula ku Dodo nya Abahnya. Tong sedih bah Abah masih garek ceurik gitu. Aduh Jang Do Abah teh asa boga incu ningali Jang Do teh aduh sedih. Jang Do aduh gabrug harita teh si Abah Karta mah gabrug ka Jang Dodo. Da manehna mah asa kaincu sorangan meureun ka Jang Dodo teh. Terus Jang Dodo digabrug kitu deui ku Pak RT ngagabrug ka Jang Dodo bari ngomong, Jang Do, nuhun pisan kana jasa-jasa Jang Do, khususna di kampung dieu, umumna kampung dieu Pak RT ge nuhunkeun pisan ka Jang Do. Aduh Jang Do, gabrug harita ge Pak RT gagabrug ka Jang Dodo. Bangun embung pisah ti Jang Dodo. Saenggeus lesot gabrugan Pak RT. Terus cemunah ngomong bari nyurucutkeun Cipanon. Jang Do rek tega ninggalkeun Ece di dieu Jang Do. Aduh kumaha atuh da Ce. Dodo bener. Boga kewajiban Ce, insyaallah Ce kege Dodo pasti nempoan ka dieu. Geus kitu mah cemunah teu asa-asa teu era ku warga dinya gabrug. Ngagabrug Jang Dodo bari sumegruk ceurik dina dada Jang Dodo. Nuhun pisan ka Dodo, mun teu eueuh Dodo mah Ece teh. Kumaha nasib Ece teh. Nuhun Jang Do, geus atuh Dodo mah jeung Ece di dieu jeung siapa. Do, tong ninggalkeun Ece atuh Do. Ce. Ai sieun Ece. Tong ge tong ge. Lesot. Cek Jang Dodo manehna mah daerah lantaran cemunah ngagabrug ka manehna. Warga di dinya aman teu boga perasaan naon da sidik maklum anu rek papisahan mah. Geus kitu mah Jang Dodo sasalaman jeung warga dinya sari gabrug bangun anu mung pisah di Jang Dodo harita teh. Tapi Jang Dodo geus teu bisa dicandet manehna harita kudu miang poe harita. Saenggeus kabeh sasalaman jeung Jang Dodo beral Jang Dodo harita teh lumampah ninggalkeun kampung Kokoncong nyaeta anu dipupuhuan ku Pak RT jeung ku si Abah Darta. Jang Dodo geus teu ngareret ka tukang manehna ngageudig leumpang ka belah wetan nu maksudna manehna rek maruruh nu jadi ninina nyaeta nini meh katut babaturan sobat nalitna nyaeta Jang Nanang harita teh. Saenggeus Jang Dodo teu katingali sabab dipisahkeun ku pengkolan warga-warga harita manehna singgu mereneng dina jero haratena jeung pada baturna galecok. Aduh Jang Dodo nage ini oi kumaha tuh urang can bisa nanaon. Can bisa boga ilmu-ilmu jurus-jurus acan oi. Urang itu aduh urang tuh ngingil tuh ngilu latihan. Nya ieu mah Jang Dodo mah lain kitu latihan. Tenang we Kang. Tenang Akang tenang. Pan aya si Kang Lukman jeung si Kang si Jang Asnawi. Geus bari saun kana ilmu bela diri mah kitu deui Jang Tatang jeung Jang Iik geus bari sa. Urang gugur we ka manehna we. Oh bener euy. Oh bener bener. Jeung Kang Lukman we latihan euy badan sadarea. Meh aya anu wani-wani teh urang rampu we ku sadarea. Heueuh kitu halus. Jeung warga harita teh. Terus Pak RT ngomong ka warga anu dinya, dulur-dulur sakabeh nu aya di lembur dieu ayeuna mah kudu ingetkeun kana caritaan Jang Dodo nya ge budak karek rumaja tapi
Geus kanyahoan ku urang sarerea kan. Ilmu Jang Dodo teh lain ilmu jore-jore. Geus ilmu tingkat tinggi nya ge budak ngora manehna mah. Geus luluhung ku ilmu cemar ku panalar. Ayeuna mah tah Lukman, Nawi, datang. Sok ayeuna mah ajarkeun ilmu-ilmu anu geus dibikeun ku Jang Dodo ka warga-warga ka dieu ka para pemuda anu can diajar. Sok latih ku maneh asakeun jurus-jurus teh. Tang euy. Lukman, sumuhun Pak RT, sumuhun nyalah. Urang latihan we, sukan mah kabeh. Nya, anjing mah urang latihan deui we lah. Sasarengan. Ceuk Asnawi harita teh. Geus ayeuna mah barubar balik ayeuna mah. Bah, ayeuna mah rek mulang we abdi teh bah. Ceuk Pak RT harita pamitan. Ka Bakarta. Oh, nya mah kabar teh mangga. Oh, ayeuna mah barurang ayeuna mah. Ceuk Bakarta harita ge ka warga-warga nita mulang geus kitu mah. Bring warganya teh balubar baralik ka imahna masing-masing. Harita tisaprak kajadian di kampung Kokoncong. Ngaran Jang Dodo beuki ngerebet. Diunggah pilemburan teu di lembur Kokoncong wae, tapi ka lembur Curug Tujuh, ka Talaga, ka Cimaskara, sampai ka Tangeung ngaran Jang Dodo. Bahan caritaan unggah lembur teu di sawah, teu di kebon, teu di pasar, teu di imah, kabeh nyaritakeun Jang Dodo anu hiji budak ngora nu karek remaja anu ngabogaan ilmu anu sakitu luhurna. Jadi paguneman balarea ngaran Jang Dodo harita teh ngerebet. Jadi sabiwir hiji malah manggeus tapi ka kampung ka pelosok-pelosok kampung nu aya di Kabupaten Cianjur. Ari anu jadi sabiwir hiji mah harita teh keur ngageudik lempang bangun anu nyase naker. Manehna rek maruruh nu jadi nini nyaeta. Nini meh geus kabayang dina pikiranana kumaha sonona manehna yang bapangih jeung nu jadi nini anu ngurus ti leuletik nyaeta nini meh ras manehna inget deui anu jadi sobat nyaeta Jang Nanang budakna Mang Ading harita teh keur lempang we Jang Dodo teh bangun anu nyase ti kajauhan kadenge sora anu cingkereduk siga anu keur tarung harita teh lantaran indra na panca indra Jang Dodo mah kadenge dina jarak karek 3 kilo mah kadengeun ku manehna mah sabab manehna geus ngabogaan ilmu saipi angin sabab gedukan bantrokan tulang leungeuna kadenge kaanteurkeun ku sora angin matak Jang Dodo heran manehna bisa ngadenge di sebelaheun lempang manehna di belah kaler aya anu keur ijen anu jajaten harita teh waktosna kabujeng seep. Aduh waktosna kabujeng seep cenah pawargi. Aduh kacau. Dicekapkeun sakieu wae dongeng kamu dinten ayeuna. Apunten anu disuhun hampura anu ditedak. Wilujeng kantun minyash. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga.